sumakola. Beda deh lalakon. Hikmah kagenep. Layakun tekabuktian. Naon ta'akhuru amadin. Panderisna jaman. Ay jamanil ito. Bita akurima ku sabab panderina perkara. Ya kau anu tumibah ma fihi dina zamanul ito. Ma'al ilhajif itu asarta kekeh dina waktu ngadu'a. Lepeng bahasa hikmah nomor kagenes. Pedah tedi ijabah baik ngadu'a. Itu tak. Lamun sejapun tapentaka Allah mekagen Allah koret. Ari ngadu'a beranjen peting, ari dibere ente. Itu. Kekeh pangadu'ana. Jawabanana. Eta mujiban liasaka. Ulah ngajadikan putus asa anjen ka Allah. Beda ngadu'a beranjen peting ka Allah. Ibadah teeren-eren. Menta benghar te dibere benghar. Menta jodoh te dibere jodoh. Ulah ngajadikan putus asa anjen. Padahal ngadu'a. Itu berang yang penting. Bisa wali al-sopi basyariatika. Sebab ngelengit pirang-pirang sifat kamanusahan anjen. Warofil hijabi jeng lengitna hijab maknawi angkati diri anjen. Wawusulika seperti ngadu aktus usul-usul ila maulaka. Menta hayang ahli mukasafah te. Menta hayang lengit ria jeng ujub te. Ngadu'a keke. Padahal ngadu'a anak bari lengit sifat kamanusaan. Itu ngadu'a menta musada jeng ma'rifat. Tapi te diijabah baik ku Allah. Eta pula ngajadikan putus asa pedah. Tadi ijabah doa ne. Sekurang tadi ijabah sote. Amin ijabati doa. Sabab ari ijabah doa teh dibagi dua. Hai hiji. Aya ijabah aen matluk. Kadua. Aya ijabah goer aen matluk. Eta jadi catatan kan. Ijabah aen matluk, menta benghar dibere benghar. Menta koneng dibere koneng. Menta bodas dibere bodas. Eta ijabah aen matluk. Kedua, aya ijabah goer aen matluk. Menta benghar dibere sehat. Menta loba duit dibere anak saroleh. Eta teh ijabah kene. Itu lain anu disebut ijabah doa jeung pemahaman abidin mah kieu. Uing ngadoa menta hujan dibere hujan tuh, diijabah doa uing. Eta pemahaman rata-rata anu bodoh kitu. Padahal anu hebat mah dibere anu goer aen matluk. Menta benghar, ya, dibere turunan soleh. Menta loba duit, dibere sehat. Sabab cik Allah, lamun anjen dibere duit ku kami, loba duit ngalajur nafsu. Pangandaran kesik luhur kalapa genep, nuka tingali. Tapi kulantaran anjen teu dibere duit, daek ngaji, daek berjamaah, daek mingguan, daek bulanan. Mun di total, alus keneh ulin ka Pangandaran, alus keneh ulin ka tempat ngaji kira-kira. Kan gitu. Alus keneh loba duit, apa alus keneh awak sehat. Dacik Allah, lamun anjen ku kami dibere duit, beak duit, pake berobat ke Singapura. Nah, eta disebut ijabah goer aen matluk.
Eta jadi catatan. Lamun teu apal kadinya, engke bakal timbul suudon ka Allah. Aing getol ibadah jeung urang jeung peuting teu daek beunghar naha ari si encek. Itu sim liong beunghar, engke bakal demo ka Allah teh, teu rido ka Allah teh. Bakal suudon. Pan ari suudon teh timbul tina hate anu kotor. Ari hate anu kotor timbul tina waham jeung khoyali. Ari waham jeung khoyali timbul tina musyrik. Jadi ditotalkan itu nama musyrik kene. Moal jadi bahasa lempengkeun bisi dihese di kodok itu mah. Tepati-pati suudon ka Allah angin hate berjeung musyrik. Sohanna mah kitu tah. Murek dilempengkeun mah bahasana. Ka Allah suudon komo kami toha meureunan. Ka Allah suudon komo kata tangga. Cacakan Allah nu beunghar, nu bageur, nu pinter masih kene suudon komo ari ka makhluk. Berarti aya naon ya dina hatena kitu. Ternyata dicabut nurul imane. Jalma nu suudon ka Allah. Apa itu ayat nurul iman? Ari faktorna dicabut nurul iman, hiji. Kusabab para syukuran karena dibere nikmat Islam. Kedua, sokehel ka ahli Islam. Katilu, keheul teh nganye nyeri. Kaopat, para mere manfaat ka muslim. Eta tah matak dicabut iman tah. Hiji. Poho deui ngobrol teh. Matak dicabut iman, hiji. Para syukuran karena nikmat Islam. Dua, nganyenyeri ka ahli Islam, ka muslimin. Katilu, para mere manfaat ka batur anu saagama. Eta matak dicabut nurul iman. Ka Allah masih kena suudon. Pedah mulak bonteng terjadi baik. Keheul pangeran teh kauing mah naha ari si encek toko jadi beunghar pan kitu timbul mah. Eta pawa mangka ari Allah. Eta domina nanggung jawab Allah. Laka ka anjeun al ijabata kana ijabah doa. Geus simpulkeun sakabeh doa abdina Allah diijabah ku Allah ngan sakersana Allah. Eta jadi catatan. Lain sakahayang anu menta. Sabab doa ngajurung laku ka Allah. Naon bedana doa teh lir ibarat gemuk. Ari gemuk sabab lintuhna musabab. Nu ngahijikeun sabab jeung musabab disebut musabib. Eta tauhid ka eta. Tanemkeun dina hate. Sanajan ngadua ka Allah teu ngajurung laku kana diijabah ku Allah. Sabengke dina hikmah ka-12 mun teu salah. Ida aromta anta rifa kodroka. Pimada yuki pangdur, pimada yuki muka. Jadi itu, iknan irtibat bet, bet iya. Hikmanu iya. Sakabeh doa diijabahku Allah. Reknu nga doa, reknu tengah doa diijabahku Allah. Ngan sakersana Allah numere. Lain kumaha urang anu menta. Doa
ngajurung laku karena diijabah. Kunaon cina daek ngadua alamet etak mah. Pangdur pima zayukimuka. Lamun anjen hayang nyaho darajat hirup anjen bagja silaka surga neraka. Pangdur pima zayukimuka. Empo anjen ku Allah dijitingkeun ana ayeuna ayeuna. Naha ali to'at, naha ali maksiat, naha tukang eling, naha jalma goplah. Itu alamat namina. Alamat jalma nurek penghargaan mah. Didaekeun mah. Ka sawah, ka leuweung, ka reumeuh. Ngan alamat jalma anu rek kokoro horeap. Itu alamat eta. Nunyin sabab Allah. Musabab Allah. Ngehijikan sabab yang musabab. Musabib Allah. Numawi. Cek si cepot ya mah. Cek si cepot ya mah. Al-mukti wal-mukto Allah. Nudi bere yang numere Allah. Contoh ya. Cek si cepot ya mah. Kijaet boga leungeun. Leungeun kijaet nyekel huap sangu. Diasupkeun kana beuteung kijaet. Eta ibaratna kitu. Cek si sepot ieu mah. Leungeun nu saha nu kijaet. Ari beuteungna kijaet. Ari nu hayang daharna kijaet. Hakekatna mah hiji mah. Kita cek di sepot ya. Binawi kaulihi udu'uni astajib lakum. Kongko cina Allah teh. Kudu ngadua aranjen kabe ka kami. Kami bakal ngeijabah ka aranjen kabe. Kongko dipitah. Tapi ai ngadua teh di bere-bere. 15 tahun ngawiri diagoniu. Angar we teu beunghar-beunghar. Kongko atuh kitu mah. Allah teh sulaya jeung janji. Kongko setiap jalma nu ngadua diijabah ku kami. Tah kitu tah. Panginten dina bahasa ud'uni astajib lakum perlu disorogkeun deui bab doa. Aya doa li idharil faqo. Ayat dua li idharil ubudiyah. Ayat dua. Itu nu colongos. Ayat dua. Nu maca dua. Nu hebat nama. Li idharil ubudiyah. Jeng li idharil pakoh. Ayat ud'uni teh. Itu make ia mutakalim. Ud'uni. Kami helah. Kakarak nyahoka kami istajib lakum. Bima dina perkara yaktaru anu milih Allah kana ema. La kaka anjin. La lain dina waktu. La bima lain dina perkara. Taktaruhu anu milih nuka hayang anjin. Linapsika pikeun diri anjin. Jadi catatan sakabe doa diijabahku Allah ngan sakersana Allah anu rek merekna lain sakumaha sakersana urang anu menta. Menta duit dibere duit, eta teh lain dorongan doa. Lain. Atau itu mengadorong laku. Ngadua teh karena datangna loba duit. Wafil wakti jeng dina waktu. Alladhi yuridu anu ngeresakeun Allah kana ieu waktu. La fil waqti la turidu. Lain diijabah doa dina waktu anu dikeresakeun ku anjeun. Unggal poe, unggal peuting. Ngadua wiridan. Naha teu payu-payu. Naha mundagang pakir we. Boa ieu mah duhana nu mintul. Panyalakeun kaajengan anu mere doa. Aya bahasa hayang menta doa nomor hiji. Emang aya doa nomor hiji nomor dua gitu.
datang ka ajengan menta doa nomor hiji. Padahal ari doa nomor hiji mah Quran, sanajan Quran dibaca oke, okay, boro-boro sa ayat dimulai surat Al-Baqarah Alif Lam Mim dugikeun ka kul adu birobinas, ari teu nyaho kanu ngadoa kana mah anger wae. Nuhuy kudu hafal etika ngadoa. Dina katerangan Anwarul Qudsiyah dicarioskeun kudu boga wudu, kudu nyanghareup ka kiblat. Eta dina adab-adaban ngadoa. Di antawisna unah aya ieu mah tarekah dohir kitu nya, tarekah dohir sanes dalam arti mastikeun kada kitu sana. Tarekah dohirna adab-adabanana tuangan pakaian tempat kudu anu halal. Tagis beres adab-adaban dohir kantun nyorokeun deui adab-adaban batin. Jadi na cara ngadoa. Di antawisna adab-adaban batin teh kudu terang takholukna. Eta dina cara ngadoa. Wiridan ge ngadoa, salat ge doa. Doa teh di mana umum di dieu. Maksudna kedah terang adab-adaban batin teh kumaha? Dina waktu ngadoa teh nya kantun di sorokeun deui kana terang. Jipan ulah rurat reret ari menta ka Allah hate ngareret ka kebon jeung ka sawah. Kan eta doa colongos nu kitu. Teu sopan. Sok urang oge. Ari menta kaki jahit, pano ningali kaki Umar. Kaki jahit, siapa menta kain, menta kaki Umar. Kan colongos namanya. Tesopan gitu. Jadi satosna bener dina adab-adaban dohir, gaduh adab, tuangan leeten kudunu halal, ulah rek ngadua, rek sholat, rek nampe, bimana umum. Menanga gasap. Kakarat adab-adaban batin dina ngadoa ge kitu. Engke dibere. Ulah wakabunga ku pamerehna tingali heula. Naha waktu dibere mun duit mun naon bae kita. Hate beri jeung eling ka nu merehna. Gitu caranya teh adab-adaban. Lamun dina nalika dibere merena manaon bae. Dibere mun duit, mun tuangan. Poho ka Allah bungah ku pamerena tebungah kanu merena. Eta paur nu dibere teh lain ridona tapi istidro. Tata adab-adaban mil kitu tah. Ana urang menta ngadoa ka Allah, kateker ngadoa, ya goniu, ya goniu, ya latif jeung bangsana. Memeng ngadoa teh tuangeun meunang ngagasap sarung nu batu. Najis ge sepadu besar bener. Tina ngadua eta teh dikaji heula ka beunghareunana. Sieun sungkunan ti Allah ku dibere eta teh. Nu bae tawa kabunga upamerehna. Tapi kudu bungah kanu merehna. Saha nu merehna? Itu carana teh. Paur lain datang tina ridona Allah. Tapi nu datang benduna Allah nu disebut sungkunan
ari ngaran sungkunan mah jor man kop lebok jor manto. Siaku aing dibenghargeun ayeuna. Kitu tah. Tapi beuki loba hartana, beuki tambah pohona, beuki tambah siksaanana. Paur kitu maksudna. Jadi numawi kudu terang kana taholuk. Lamun ngawiri diagoni. Eta holukna naon? Urang kudu beuri berehan ka batur kan kitu takolukna. Teruskeun deui. Pakod yakunu mangka terkadang kabuktian. Naon al-hijabu hahalang hate alal murid. Eta khairun leuwih alus lahu keur murid. Elatna liyajtahida supaya nyanyinya bahasa di dia mah in is proper namanya is terpek nam is proper si diri tenam ah introspeksi lihat cahidah segitu hese hari bahasa batur nih. Anak ieu dikir teu daekeun usul, dikir teu daekeun musaadah. Aya pan anu kitu nya. Itu pan. Naon margina puluhan tahun hayang dileungitkeun hijab maknawi, dikir hayang usul teu usul. Dikir hayang musadah teu musadah. Sakitu tah. Terkadang aya manfaatna, naon margina? Supaya ulah takabur, supaya ulah rasa leutik diri. Kadang alus keur murid, ulah wakaheula diusulkeun sabab anu babari diusul kencet Allah. Engke bisi wukuf cicing dina eta muka sapa. Ternyata aing wiridan 5 tahun loba tamu, loba nu mere amplop, teureun di dinya sak. Itu hikmahna. Numawi loba ahli wiridan teu usul. Hayang menta musadah teu musadah. Itu. Aya nu kitu tah. Supaya ulah takabur. Sok, bayangkan. Lamun jalma masantren 3 tahun geus bisa sagala. Bakal sombong ilmu. Coba masantren lila mah. Heueuh karasa masantren teh lila. Karasa ilmu teh hese. Mapatahan ka muridna, ka santrina. Da itu ngerasa hese ngaji teh. Nu leutik, nu bodo dipapatahan. Coba lamun manehna boga kapinteran. Masanten 3 taun mah patan sorogan nu hese wae. Babari ngambekna. Teu sabar dina ngawurukna sabab manehna mah elmu teh babari. Coba lamun ajengana nu beulet mah kasantrina keun jang bodo-bodo ge. Da hese geuningan elmu teh ngarasakeun. Hesena elmu teh numawi kasantrina ge sopan da elmu teh hese mun babari mah sia teu becus sorogan kitu-kitu acan tuh kasantrina teh waya dumu jeung langgeng naon khofu sieuna murid min maulahu ti pangeranana murid sieun teh loba jalma anu geus muka sapah dicabut deui. Model contoh Bal'an bin Ba'uro. Eta teh seorang waliullah dicabut kawalianana. Sieun teu kitu. Numawi sanajan getol ibadah oge. Beuri jeung qonaat, beuri jeung sabar. Lakini syaitonu tatapina ari setan. Eta rupama ata terkadang sok datang setan ka murid. Cik setan, wakola, ngabacot iya setan. Lau kamurid,
laukun tamin alil irodat. Hei, ulan, lamun hege anjen ti alfakarpan Allah. Lempeng bahasana teh. Lamun bener anjen ahli Allah. Lamun bener anjen ahli to'at. La ajabaka iyakti bakal ngeijabaka anjen saumaulaka. Nah, eta terkadang hate urang sok diharewos ku setan, diganggu ku setan, datang setan ngeharewos kana hate urang, lamun bener anjen ali Allah, tantu dua anjen diijabah, timbul putus asa jeng suudon ka Allah. Pedah doa te diijabah. Wa ajala jeng ngalengitkeun maulaka, Al-sopa basyariatika karena pirang-pirang sifat kamanusaan. Sifat kamanusaan, borangan, males, korek, lemah gemulai, putus asa. Nah, eta sifat manusia ngerana. Remen dosa sedaik tobat, sifat manusia. Wahasola jeng hasil, lakaka anjen, naon maksuduka tujuan anjen. Wajahila jeng bodoh ia murid. Ana adama ijabati kana tedi ijabah du ana murid. Eta kodia kunu terkadang bukti adam. Eta khuerun lui alus lahu kasih murid. Cik Allah tekiye. Puguh tedi ijabah teh. Pikeun murid mah lui alus. Supaya lila mujahadah jeung riadohna. Itu hikmahna doa teh diijabah we teh. Alus keur murid teh. Supaya lila mujahadah. Coba lamun sakali ngadua diijabah, eureun ngaduana teh. Model jalma salat naon anu salat handi turun hujan teh, nu kalalapangan geuningan. Salat istisqo tuh. Duh jalma teh. Boga pamajikan dua di bawah. Hayam dua di bawah. Kucing nuker ngajuruga di bawah ke lapangan KPD. Cari tanah, rek. Naon, ngacu langit. Sini. Dua ngacu langit istilahnya. Salat istisqo cek agama. Dek tadi bere hujan. Sangat dibere hujan. Jalma teh pahibut. Masing-masing kasawa nuka serang dur lohor teh kalaka masih keneh nyamut bener eta ijabah doa nu kitu diturunan hujan ku Allah dur teh duhur di sawah we ini di sawah jam 3 dan naon resep sawah loba cai inget ka Allah na henteu mangga we dikaji ijabah doa sana. Dinantes di turunan hujan ku Allah, salatna ge eureun, ngaduana eureun. Dan naon? Ngadua sote aya tujuan lain ibadah. Coba lamun ngaduana tujuan ibadah, rek dibere, rek teu dibere, da aing mah ibadah. Aya ibadah teu aya istilah eureun. Model jalma ngadua hayang beungar, puasa 40 poe ari geus beungarna. Teu daek ngadua, boro-boro ngadua teu daek, ibadah ge teu daek. Naon? Bahasa nate geus teu butuh aing mah ka pangeran. Tuh. Atuh kitu mah golongan Firaun ngaranna. Nu mae teu diijabah teh kitu hikmahna. Ngahaja supaya lila mujada jeung riadona. Supaya lila papanggihna jeung Allah geus lah batal sompral mah kitu. Pan ari remen papanggih mah remen sono ne. Dibelat yang Allah nanti gitu. Ingat geningan saha anu Kangjeng Rasul saha ari keur teu damang mah remen dilongo ku malaikat Jibril teh. Deuk teh cageur. Malaikat Jibril teu datang-datang ditaros. Kunaon Jibril? Ari anjeun teu ngalongo. Kakaulah panggih cager ayeuna mah.
Oh, gitu. Imam Syafi'i waktu masantren di Madinah ka Imam Malik keur waktu nganggitit panggelana anggitan Imam Syafi'i teh nganggit kitab usul fikih namina arisalah eta ngecelakan darah tina dubur Imam Syafi'i di wadahan kubokor. Jadi Imam Syafi'i lamun gusti ridho ka abdi kana kaayaan abdi kieu mangga ditambahan deui panyawat anu leuwih abot daripada kieu Imam Syafi'i. Mun urang mah nyeri hukum hiji lamun gusti ridho kaayaan abdi keur kieu mangga sing dua oge. Pantara kitu Imam Syafi'i ngadua hayang mundut ka Allah hayang ditambihan dari panyawat anu leuwih abot daripada ngecelakan darah nu diwadahan kana bokor. Kumaha laran Imam Syafi'i ditaros ku muridna? Mama cek urang mah beut ari ngadua mah pan kabeh ge hayang sehat. Beut ngadua hayang ditambah di bonus deui. Walaran Imam Syafi'i kami resep papangih jeng Allah. Simpel walaranan. So kadang-kadang jalma ari keur pakir mah daek nyekel tasbih, daek udang tipeuting. Ari beunghar salat subuhna jam 7. Dat bahasa teu butuh deui kami mah ka pangeran teh. Da geus beunghar ieu. Pan Fir'aun anu kitu. Jadi kasimpulanana numawi teu diijabah wae ngadua murid puguh teu diijabah pikeun murid mah alus elatna supaya lila mujahadah jeung riyadhah nih tuluykeun. Elat nomor kadua waqad takunu jeung terkadang sok bukti sok aya. Naon pasyariatuka sifat kamanusaanana murid eta golitotan naon kandel keras kandel numai teu diijabah doa nomor kahiji teh sifat kamanusaanana masih kene kandel itu mun riana teame mun ngadua hayang dipuji ujugna riana koretna numai tadi ijabah doa elat nomor kadua. Palatan koti umang kata putus ia basaria. Ila ba'da muddatin tawila angin sanggis waktu anulila. Numawi ngadua 10 tahun. Ngadua 15 tahun. Kakarak di ijabah. Naon. Sabab kandel sifat kabasariahnya. Masih kena ayat ujub, masih kena ayat ria, masih kena ayat sumah. Numawi, riadoh jeng mujana lia, ayat 15 tahun, ayat 70 tahun, ayat 10 tahun. Tingali ulama salaf soleh, riadohna 70 tahun di Gunung Luqman, tadi ijabah-ijabah. Wama jeng perkara atas. Anu migawe ieu si murid di kana emeh. Naon emeh teh? Minal mujahadah nyatana merangan nafsu amaroh jeung lawama. Wariadoh jeung ngadidik nafsu. Didorob istilah ahli tarekat mah. Ngadorob nafsu. Kunaon? Kupikir jeung tafakur. Ngadorob nafsu teh gitu. Layu hidup nu teu maedakeun ieu mah eta. Dalika kana itu mujahadah jeung riadoh. Pitil kal muda. Aya basa kieu. Ariku satahun mah merangan nafsu teh. Moal bisa leungit, moal bisa lunak.
numawi a 10 tahun, a 15 tahun. Imam Ibnu Hajar mujahadahna 40 tahun. Mujahadahna sakeudeung dibandingkeun jeung ulama salaf saleh. Riyadhah jeung mujahadahna Ashabul Kahfi 360 tahun. Eta teh riyadhah mujahadah ngan bentukna sare. Mangga baturna. Waqad sabaha bari temenas behkeun nyarupakeun sabadul arifin at-tabiat kana tabiat manusia bi ardidati syauqah. Dina juz kadua mah tabiat manusia teh itu hududul ardi. Eta faqad yakunu mangka terkadang kabuktian naon asyauku cucuk eta golizon keras kasiron tur loba layan koti'u nute pegat-pegat yesauk ila ba'da muddatin angin sanges waktu wa mu'anatin tamah asalama makna mu'anama nangkel itunya ari nangkel tenaun mujawir mu'ana ngarangkul asalama itu mu'ana tinta matin ke asalama angin sanggis waktu anu lila wela elat katilu seperti kebon loba cucuk lila pan ina tenyor naun babadnya lamun kep naon ari ngaran kebon bala teh kebon geus bala geuningan panyatarna ge lila nya tah nu moal lila teh diijabah ge urang teh nyacar tabiat manusia lila beda jeung kebon anu unggal poe dikoret kebon gamrung ngaranna teh nya kebon gamrung kebon gamrung geuningan kudu mawa parang seket, bedog anu seket, hayang menang sabata ge lila. Tah tabiat manusia ge kitu. Jadi diibaratkeun tabiat manusia nu awon kana kebon anu pinuh ku cucuk, anu lila ngabalabahna lila ngoredna. Angin kudu waktu anu lila meranganap tuh ge kitu. Elat nomor katilu, wakot yakunu yang terkadang kabuktian ieu saos eta kolilan saeutik doifan lemah adna syai'in arifan handap-handapna hiji perkara yusilu anu matak ngaleungitkeun se ka ieu murid ka murid tadi punten buat kamurid tadi teh. Rasna kamurid. Waqad yakunu elat katilu sababna. Jeung terkadang kabuktian isi murid eta qalilan dhaifan. Saeutik lemahna. Adna syai'in arifan handap-handap wiji perkara. Eta yusilu anu matak ngalengitkin seka murid. Wa kazalik jeng etanya kitu deh. Ia saok al sopu nubus. Kadinya ngena nama tasbena. Pirang-pirang sifat nafsu. Bodoh. Sahwat. Naon ujub. Babari ambek. Takabur. Eta sifata nafsu amaruh. Kota kuno terkadang kabuktian ia nupus. Eta hobisatan anu goreng. Kasirotan anu loba. Terkadang ari nyacar leweng geledegan mah lila. Beda jeng jukut ipis, jukut gorkar. Babari etama
Nah, nafsu amarah jeung lawama ge lila. Pantes. Hayang leungit hiji ujub ge aya nu sataun mujahadahna. Hayang leungit sum'ah teh aya nu 2 tahun mujahadahna. Eta teh dibarengan jeung puasa beurang peuting wiridan. Itung-itung nyacar leuweung keledegan. Lila. Itu patah baju mangka butuh ia nupus ila mudatin tawilah. Menang kia, menang enah logatna. Patah baju mangka butuh ia mujahadatu nafsi ila mudatin tawilatin kana mangsa anulila. Nujaradi wali tereng sakit. Wartosna Syekh Abdul Muhyi Pamijahan teh. Eta teh maafan di Gunung Jati Cirebon. Kapamijahan teh. Neangan tempat eta teh hese. Mujahadah nalami. Sabara tahun di guha nanti. Memeh manggihan tempat eta teh di guha nalami. Mulai ayah jalan cenah. Ayah jalan ka Mekah. Aya jalan ka Banten, aya jalan ka Cirebon. Kitu aya nu ngajaran peci. Aya lin peci cenah di guha. Wasitatin mu'anatin jeung panget mu'anah ti de panget kacida pikot iha dina megat kenana ia nupus. Atau pikot iha dina ngebah na ia nupus. Kudu banget. Paeh posok berang puasa peting wiridan. Eta kernya car leweng keledegan. Beda jenggis nafsu. Mulham. Pahidah asolaman kadimana asinan al-maksud. Tujuan ia si murid. Naon tea, baka safa. Naon tea, pajali. Naon tea, muayana. Walau pi akhiri napasin, jabar jeerna. Sana jan dina tungtung amekan. Min umrihi tina umurna ia murid. Kana mangka kabuktian naon hua ia maksud murid. Asalah maksud murid. Eta al-koyatal kuswa. Tuntung keneh di muka sapahkeun dina tungtung umur. Aya istilah kitu tah. Tajali ka Allah sakali sanajan dina tungtung umur bakal ngalebur dosa 70 tahun. Untung keneh tah. Koyatul kuswa. Antek panungtungan. Wakana jeng kabuktian naon ma perkara. Taiba anu ngerasa ribuh ia murid. Capek. Pihi dina ia ma. Eta hakiron jadi kahinaan. Binisbati kudinisbatkan. Lizali kana tungtung ampekan dina umur. Untung kene jalma. Nu dipajalikeun ka Allah sanajan sakeut rayan musadah rek maot. Wa qad takunu jeung terkadang kabuktian ieu nupus atawa mujahadatu nafsi. Eta ghairu dalik salianti ieu khabisah katsiro. Salianti ieu syiddah mu'anako. Salianti muddatin tawilah aya jalma anu sakeudeung. Wiridan sataun. Aya nu geus susul, aya nu kitu oge. Contohna Imam Dasuki. Wali kabir Imam Dasuki. Dimukasapakeun ti yuswa 3 tahun.
Imam Abdul Qadir Jailani, wali kutub, wali kaos kabir, di yuswa 2 tahun dina waktu nepek. Aya nu digampangke. Palatah taju mangka teu butuh ieu mujahadatun nafsi. Jeung riadoh tea ila tuli muddatin kana lila waktu wa kafrotin muhanatin jeung teu kudu loba sulit loba payahna. Itu cara nanti. Aya nu sakeudeung nepi. Sakali pikir langsung tajali, sakali pikir langsung musahadah. Aya nu kitu oge. Nu lila aya nu sakeudeung aya. Hikmah nomor 7. La yusyakikan naka. Ulah ngajadikeun ragu. Temenan ka anjeun. Ulah ngajadikeun meng